Mun kewajiban awewe wajib setia di hari. Tidak bersuara ya perempuan ya. Mati kutu kayaknya nih. Kalau mau gandeng. Bener. Yap, betul. Sekarang aja. Wa ilahihim jeung ka itu rijal. Hei, keur memajahna ya. Wa ilahihim jeung ka Loba gangguan pasar. Wa ilaihim jeung ka itu rijal intisabu ari nganasab. Sok nganasab ka awewe ka lalaki. Wa minasani jeung eta pina anu kadua atiatul mahri ari merena mas kawin. Wa nafaq